Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi wa maddana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi wa du'aihi fid dini wa dunya wal akhirah amin. Wala an tashaba jahilan la yarda an nafsihi khairun laka min an tashaba aliman yarda an nafsihi. Fa ayyu ilmin li alimin yarda an nafsihi wa ayyu jahlin li jahilin la yarda an nafsihi. Wala antashaba lan yakti utawi yenta barengi siro rerewangan siro jahilan ingkang ing wong kang bodoh la yardo kang ora ridho jahil an nafsihi saking nafsune jahil iku khairun lewih bagus laka kedua siro min antashaba saking yenta rerewangan siro atau barengi siro aliman ing wong kang bodoh ing wong kang duwe ilmu yardo kang ridho alim an nafsihi saking nafsune alim. Fa ayyu ilmin mangka utawi endi ilmu iku li alimin kedewe wong kang alim yardo kang ridho alim an nafsihi saking nafsune alim. Wa ayyu jahlin lan utawi endi bodoh iku li jahilin kedewe wong kang bodoh la yardo kang ora ridho jahil an nafsihi saking nafsune jahil. Allah ya rumus besarna ya. Rumus besarna ya patokan utamana segala sesuatu disebutkeun sae ya. Segala sesuatu disebutkeun sae. Segala sesuatu disebutkeun berfaedah. Segala sesuatu disebutkeun manfaat ya. Ya. Ya patokan dasarna heula ya. Patokan dasarna. Patokan utamana. Segala sesuatu disebutkeun sae. Segala sesuatu ye naon ehona di alitan. Segala sesuatu disebutkeun sae. Segala sesuatu disebutkeun bermanfaat. Segala sesuatu disebutkeun berfaedah, boga arti ketika eta sesuatu teh, ketika eta perkara teh jadi alat urang wauh ka Allah. Ya. Patokan dasarna ya. Ya patokan dasarna. Perkara disebutkeun alus, hiji perkara disebutkeun manfaat, hiji perkara disebutkeun berfaedah, boga harti lamun eta perkara teh jadi asbab wauh ka Allah. Jadi asbab yakin ka Allah. Jadi asbab urang paham ka Allah. Jadi asbab nyaksikeun Allah. Nah, aya sebutkeun alus teh. Ya. Kawin alus lamun kawin jadi asbab wauh ka Allah. Wan Allah Rabbi Karim. Allah.
Tamun teh jadi asbab yakin wauh ka Allah itu kawin ya eueuh hartina. Ya. Sabab segala sesuatu nu ku Allah diciptakeun ieu nya. Segala sesuatu anu ku Allah diciptakeun ieu alat supaya urang wauh ka Allah. Lain keurna naon. Allah nyiptakeun nikmat alat keur supaya urang wauh ka Allah. Allah nyiptakeun musibat alat keur wauh urang ka Allah. Allah nyiptakeun duit alat keur wauh urang ka Allah. Allah nyiptakeun teu boga duit oge alat keur wauh urang ka Allah. Gitu. Sadayana. Termasuk naon Allah nyiptakeun taat ya. Kataatan urang pan diciptakeun ku Allah. Eta alat supaya urang wauh ka Allah. Termasuk Allah nyiptakeun maksiat alat pikeun supaya urang wauh ka Allah. Sakabehna tanpa kecuali awas. Sakabeh perkara anu ku Allah diciptakeun eta alat supaya urang wauh ka Allah. Termasuk urang sorangan. Ya urang ku Allah diciptakeun teh supaya urang wauh ka Allah. Lamun ayeuna urang ku Allah diciptakeun tapi teu wauh ka Allah, teu manfaat, teu aya hartina aya urang teh. Teu aya hartina, geus meureun keneh paeh lah. Umur panjang, duit loba, teu jadi sabab wauh ka Allah, teu aya hartina. Usaha jalan lancar, teu jadi sabab wauh ka Allah, teu aya hartina. Gitu ya. Ya, ieu patokan dasar ya, patokan dasarna. Boga hutang teu boga hutang eta meunang nyieun Allah, alat supaya urang wauh ka Allah. Sakabehna ieu tanpa kecuali. Ya. Sakabeh perkara salian ti Allah anu diciptakeun ku Allah, tapi salian ti Allah itu diciptakeun ku Allah. Sakabeh perkara eta diciptakeun ku Allah. Perkara salian ti Allah sakabehna diciptakeun ku Allah. Tah sakabehna alat supaya urang wauh ka Allah. Ya. Tamata kembalikan nu tadi. Setiap perkara disebutkeun alus, disebutkeun manfaat, disebutkeun berfaedah ketika jadi asbab wauh ka Allah. Ketika jadi asbab yakin ka Allah, ketika jadi sabab iman ka Allah, ketika jadi sabab urang nyaksikeun Allah. Alus Mang Firman, usaha teh jalan teh. Ketika jadi sabab wauh ka Allah mah. Ya. Alus. Awas ulah disebutkeun goreng. Tak seuri we, itu boga duit oge. Usaha teh jalan, duit teh boga, tagihan gede. Alus lamun jadi sabab wauh ka Allah. Ya. Gitu. Usaha lancar, duit gede, tagihan eueuh. Ya. Jadi sabab yakin wauh ka Allah, jadi sabab wauh ka Allah, halus. Lamun teu jadi sabab wauh ka Allah, teu jadi sabab yakin ka Allah, usaha lancar, duit gede, tagihan eueuh, goreng. Ya Allah. Eta patokan alusnya, ya. Patokan alus, bener, manfaat, aya hartina di dunia itu kitu patokanana. Patokanan eta. Urang di dunia ieu, ayeuna ieu teh bener, alus, manfaat. Ya. Tak urang bingung patokanana, teh eta patokanana. Anu sabenerna alus bener manfaat mah engke bakal nu sabenerna mah bakal kapangina ke di akhirat. Ya. Kebenaran yang sesungguhnya disebutkeun kealusan anu sabenerna, sebutkeun manfaat anu sabenerna, engke bakal kapanggihna engke jaga di akhirat. Kudu maot heula.
Ya. Bakal kapenginan ke di akhirat. Versi orang di dunia mah ayeuna disebutkeun bener cek urang ayeuna di dunia bener atau manfaat urang di dunia syukur-syukur sangkaan unggul. Versi urang unggul. Ngan patokanna di dunia mah eta ieu. Sebutkeun bener alus manfaate ketika jadi sabab urang wauh ka Allah. Ketika jadi sabab urang paham ka Allah. Ketika jadi sabab orang yakin ke Allah. Ketika jadi sabab orang tambah iman ke Allah. Ketika jadi sabab orang nyaksikan Allah. Lamun teu kitu goreng. Lamun teu kitu salah. Lamun teu kitu teu manfaat madarat. Lamun teu kitu eueuh hartina. Sok sayang dohirna siga alus oge ceuk urang. Dohirna siga alus, dohirna siga bener siga. Lamun teu jadi sabab urang nyaksikeun Allah, teu jadi sabab urang wauh ka Allah, teu jadi sabab urang paham ka Allah, teu jadi sabab urang yakin ka Allah, teu jadi sabab urang iman ka Allah, goreng. Ya, salah, madarat. Taya patokan dasarna ya. As orang kada paham eta kadinya. Allah Rabbi Karim. Ya. Asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa antuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Pan eta? Di dunia itu patokanna eta. Di dunia itu patokanana. Bawa anu dipikenge waku anjeun anu anjeun teresep eta teh alus keur anjeun jeung buah-buah anu anjeun resep anu anjeun hayang anu ceuk anjeun alus eta goreng keur anjeun. Tak didinya orang kudu selalu balikeun deui ka Allah, balikeun deui ka Allah. Sabab nu mutlak bener di dunia itu. Ya, di dunia itu nu mutlak bener. Anu bener cek ilmu sekalipun itu cantang tuh bener mungguhing Allah. Ya, anu bener cek ilmu sekalipun cek ilmu agama bener itu cek Allah cantang tuh bener. Aslina kita aslina iya aslina. Beratnya. Aduh, itu dirinya fungsinya orang tawakal, itu dirinya. Panti Allah nak gitu, ti Allah namanya sholatnya. Cek, sholat itu bener, halus. Ya, diparentahkan ku Allah. Tapi sholat bisa jadi goreng. Bisa jadi asbab orang cilaka. Sholat itu sholat. Sering dipakai contoh sholat. Ya, sebab ibadah anu pokok, rukun agama Islam anu pokok, amal dohir anu pokok adalah sholat. Ya. Sholat. Ya. Bisa jadi orang bagja, bisa jadi orang cilaka ku sabab sholat itu. Tergantung kumaha orang menyikapi sholat secara syariatna. Komo urusan dunia, urusan hutang. Komo cacak-cacak sholat wae. Ya. Ya cek ati Allah na kitu panti Allah na. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khosyi'un. Teman-teman bagja jalma-jalma anu sok salat nyata jalma-jalma anu salatna khusyuk. Ta salat jadi jalan kabagjaan lamun salatna khusyuk. Ke khusyuk teh kumaha? Khusyuk teh panjang eta teh. Ya. Lalakon khusyuk teh. Lain sebutkeun khusyuk teh lain berarti teh inget kana pibuateun ataupun kana pipaneneun lain.
Lain disebutkan khusyuk teh lain disebutkan teu inget kana leasing lain. Teu inget kana kredit lain. Lain eta khusyuk teh. Ya. Pokoknya khusyuk itu dasarnya kudu wauh ka Allah, ma'rifat. Bukan khusyuk itu dasarnya kudu ma'rifat orang ka Allah, kudu wauh ka Allah. Karek bisa khusyuk. Nah, di ayat lain, wailul lil musallin alladzina hum bi sholatihim sahun. Kacilakaan pikeun jalma anu sok salat nyaeta jalma anu dina salatna sahun poho teu wauh ka Allah na. Teu paham ka Allah na. Ya tadi qad aflahal mu'minun, teman-teman bagja jalma-jalma nu iman nyaeta jalma-jalma anu dina salatna khusyuk. Kacilakaan pikeun jalma anu sok salat nyaeta anu dina salatna sahun poho. Tuh salat wae kitu. Tah hal-hal luas ge nya sarua gitu. Gitu. Nah, mata patokan tadi teh alus henteu na sesuatu, manfaat atau alus atawa gorengna, manfaat atawa madaratna, bener atawa salahna, itu tergantung naha eta teh jadi alat, jadi sabab urang wauh ka Allah atawa henteu. Jadi sabab urang paham ka Allah atawa henteu. Jadi sabab urang yakin ka Allah atawa henteu. Jadi sabab urang iman ka Allah atawa henteu. Jadi sabab urang nyaksikeun Allah atawa henteu. Nah, ieu patokan dasar. Allah, ya. Tah itu di dieu itu kitu patokanana. Alus lamun jadi sabab urang yakin ka Allah. Alus lamun jadi sabab urang wauh ka Allah. Alus lamun jadi sabab urang iman ka Allah. Alus lamun jadi sabab urang nyaksikeun Allah. Lamun sabalikna goreng. Salah. Itu madarat teu manfaat. Ya Allah, ya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya. Eta patokanana. Ulah salahnya. Yang patokan alus versi nafsu urang. Bari eta ge secara pandangan Allah santang tuh deui. Tangke bakal kapanggihna nu sebutkeun alus nu sabenerna, bener anu sabenerna, manfaat anu sabenerna bakal kapanggihna engke sabada maut. Allah Rabbi Karim. Otak para wali itu terusnya para wali, para ahli ma'rifat itu terus hati-hati, terus hariwang. Ya. Para wali itu hariwang, sok sanjan bener, teu rumasang bener. Sok sanjan hahirupna geus alus teu rumasa alus. Para ahli, para wali, para ahli ma'rifat itu, para ahli zikir. Terus ngerasa hariwa, ngerasa sieun, dijebak ku Allah. Ya. Ke para wali kan gitu, para walinya lamun ta'udnya, para arifin, para wali, para ahli zikir itu ta'udna kalau Allahumma inni a'udzubika minka. Ya Allah, aku abdi nyuhunkeun pangraksa ka Gusti ti Gusti. Abdi nyuhunkeun pangraksa ka Gusti ti Gusti. Awas. Allah teh Al-Hadi anu maha mere hidayah. Tapi sisi lain Allah oge naon? Ad-dallu, naon? Al-Hadi, Al-Mudillu anu nyasarkeun. Jalma menang hidayah ku Allah, ti Allah. Jalma sasar oge ku Allah. Awasnya, mata para arifin, para ahli ma'rifat, para wali itu gitu lamun nyuhunkeun pangraksa ka Allah teh kitu.
Allahumma inni a'udzubika minka. Ya Allah, abdi nyuhunkeun pangraksa ka Gusti ti Gusti. Sabab wallahu khairul makirin. Allah itu sebaik-baiknya penjebak. Awas. Lamun salah-salah orang bersikap jadi jebakan. Boga duitna bisa jadi jebakan. Jadi jebakan itu jadi hijab ngahalangan antara orang jeung Allah. Teu boga duit lagi bisa jadi jebakan lamun orang salah sikap. Sami modal tadi gegedena salat teh ya. Salat lamun orang salah menyikapina bisa jadi jebakan, bisa jadi hijab. Teu salat lagi bisa jadi hijab. Gitu. Allah ya. Tapi perluna orang zikir. Ya perluna orang zikir, perluna orang ngaji ilmu yakin, perluna orang mujalasah, musohabah jeung ahli-ahli zikir, mujalasah musohabah jeung ahli-ahli yakin. Sabab lamun urang henteu mujalasah teu musohabah jeung ahli yakin, itu bakal hese. Bakal hese kapanggihna ku urang anu bener nu sabenerna, anu alus nu sabenerna. Secara syariat teh kitu. Lamun urang teu aya suhbah, ye, henteu suhbah, henteu mujalasah jeung ahli zikir, teu suhbah, henteu mujalasah jeung ahli yakin, teu suhbah, teu mujalasah jeung para wali, moal kapanggih ku urang mana nu bener nu sabenerna, mana nu alus nu sabenerna. Urang moal bisa ngabedakeun mana nu bener mana nu salah, mana nu alus mana nu goreng. Jadi bener teh bener versi urang, alus versi urang. Anu cantang tu versi Allah mah bener, cek urang bener, cek Allah cantang tu bener. Gitu. Cek urang alus, cek Allah cantang tu alus. Tapi perlu urang suhbah. Suhbah teh naon? Babarengan, ya, ngaguru, mujalasah teh ririungan, ngahiji, jeung ahli yakin, ahli zikir, para arifin, para wali-walina Allah. Nah, aya kitu wali-walina Allah, loba keneh. Wali Allah teh nu ngaliin usmawat mangnana. Ya, wali Allah. Itu masih bari setiap kurun itu 124.000 wali itu aya hirup keneh teh ayeuna. Setiap kurun, setiap generasi, ya, sealam dunia aya 124.000 wali-walina Allah. Sok teangan ke urang. Ya. Tapi perlu eta perluna suhbah kan. Suhbah, ya. Suhbah teh naon rerejeungan, ngaguru, mujalasah, ririungan, ngahiji jeung para wali, para arifin billah, para ahli zikir supaya urang eta bisa apal mana nu bener nu sabenerna, mana nu alus nu sabenerna. Supaya orang bisa ngabedakeun, bener-bener ngabedakeun mana hak, mana batil. Mana bener, mana salah. Ya Allah. Tadi dia nanti tuh, ya di antara ya suhbah wala antas haba jahilan. Ya. Ya ahli yakin, ahlullah, ya. Ahli yakin, ahli zikir, atanapi ahlullah, ahlina Allah, atanapi ahli makrifat itu tidak mesti awas ya. Teu mesti seradohirna ahli ilmu. Teu mesti seradohirna ahli ibadah, teu mesti. Ya, ya. Ahli zikir, ahli yakin itu bisa jadi seradohirna jelma bodoh. Bisa jadi seradohirna siga lain ahli ibadah. Ya, ya. Ahli zikir, ahli yakin itu, ahli ma'rifat. Bisa jadi secara dohirna lain ahli ilmu. Lain ajengan. Bisa jadi secara dohirna lain ahli ibadah. Ya. Ya Allah. Ya. Jadi orang ulah salah naon berpandangan berpersepsi ya
Ulah salah memahami. Anu bener cek Allah teh, ahli ilmu cantang tuh. Anu bener cek Allah teh ahli ibadah tukang dijing di masjid cantang tuh. Bisa jadi anu teu bisa nanaon anu alus cek Allah teh. Bisa jadi anu tukang cing di jalan anu alus cek Allah teh. Tuh wala antas haba jahilan la yardo an nafsihi. Nah, ya itu suhbah ya. Urang suhbah babarengan kudu jeung nu kumaha. Ya ta suhbah urang babarengan teh urang ngaguru. Teh lamun teh hubungan ngaguru ya. Ulah ngan saukur ditingali guru teh ieu jago ilmu anuna lain tong ditingali eta lah. Ulah ngan saukur ditingali eta na. Teh perlu ngan ulah ditingali saukur ditingali eta na unggul. Lamun teh mah dihubungkeun kana guru. Omot tahu ditingali itu si eta mah bisaeun hiber. Bisaeun narik uang gaib. Cek nu boga hutang mah. Cek nu gede hutang yang anak tuh karena itu tah. Allah Rabbi Karim. Bisa narik uang gaib. Allah. Bisa niup duit eta naon kertas koran di soek-soek jadi duit. Allah Rabbi Karim. Awasnya lain nu kitu lain. Awas Bang Firman teh kerasa duit yang anu kana itu ya. Aduh ya Allah. Wala antas haba jahilan la yardo an nafsihi. Yakti demi ya lam kosam diawalinanya demi yakti babarengan anjeun jeung jalma anu teu ridho kana nafsuna ya babarengan anjeun jeung jalma anu teu ridho kana nafsuna jeung jalma anu bodoh nya babarengan anjeun jeung jalma anu bodoh anu teu ridho kana nafsuna khairun laka min antas haba aliman yardo an nafsihi. Leuwih alus tibatan babarengan jeung jalma pinter ahli ilmu tapi ridho kana nafsuna. Ya, mata Kanjeng Rasul nyeun definisi jalma cerdas, jalma pinter teh al-qais mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Jalma pinter, jalma cerdas teh jalma anu bisa nundukkeun hawa nafsu jeung amal pikeun sabada maut. Ta jalma cerdas teh al-qais mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang cerdas, orang pinter teh jalma anu bisa nundukkeun meruhkeun hawa nafsuna jeung amal pikeun sabada mau. Lain anu jago maca kitab anu. Jago ngajelaskeun ilmu anu. Atawa sakolana ya. Pakar dina bidang anu lain. Ya Kanjeng Rasul aja. Ya. Al-qais mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Jalma cerdas teh jalma anu bisa meruhkeun hawa nafsuna jeung amal pikeun sabada maut. Lamun bahasa dina Quran mah ulul albab. Ya, di antawisna bahasa Quran itu ulul albab, orang cerdas. Orang cerdas naon? Lamun bahasa Quran mah alladzina yadhkurunallaha qiyamau wa qu'udau wa ala junubihim. Nah terus wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Ya. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh.
Ulah laba betul. Jalma-jalma anu selalu zikir ka Allah, ya, orang cerdas ya versi Quran, versi Allah. Ya. Orang cerdas versi Allah. Cek Allah nyata jalma-jalma anu selalu zikir dina kaayan keur nangtung, keur diuk, keur ngagoler. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, jeung selalu napakuran kajadian-kajadian, keagungan-keagungan Allah, kasampurnaan-kasampurnaan Allah anu aya di langit jeung di bumi. Anu akhirna ngucapkeun Rabbana ma khalaqta hadza batila. Eta cerdas teh. Anu ngucapkeun kitu sajabina dikir teh akhirna ujungna naon? Ngucapkeun Rabbana ma khalaqta hadza batila. Gusti teu nyiptakeun ieu perkara kalayan salah. Ya. Teu nyebutkeun sakabeh perkara atau naon? Perkara atau sakabeh perkara teh salah. Kabeh ge bener Gusti, leres Gusti. Abdi seueur artos teh leres Gusti. Abdi teu seueur artos ge leres Gusti. Teu gaduh sametan oge leres Gusti, gaduh sametan ge leres Gusti. Allah Rabbi Karim. Ya. Kan orang paham, lamun urang paham deui nya, lamun urang paham. Ieu sakabeh perkara anu ku Allah diciptakeun ka urang, nu sakabeh perkara anu ku Allah diciptakeun, termasuk anu ditibakeun ka urang, nu dijadikeun ka urang di jerona aya rahmat Allah. Sajabina henteu salah teh jeung moal salah teh. Sajabina henteu salah moal salah teh di jerona aya rahmat Allah. Aya kanyaah Allah, aya welas asihna Allah. Model ayeuna tadi mana? Di Cilangari. Aduh karunya orang Cilangari. Ih. Justru teh kanyaahna Allah. Ya ngasep. Akhirnya pegatnya, karunya orang Cilangari terisolasi. Orang Sindang Jaya terisolasi. Karunya. Jadi siga Allah teu karunyaeun. Orang nyebutkeun karunya ka jelema anu katibanan bencana. Itu seolah-olah siga orang nyebutkeun ka Allah teu karunyaeun. Jadi urang anu karunyaana teh kitu. Padahal nya teh aya karunyaana Allah ya welas asihna Allah. Sok lamun di jeroan mah ku urang, sok lamun di pikiran mah. Ya, lamun di pikiran ku urang, ya. Urang nyebutkeun karunya ka jelema anu katibaan bencana musibah. Itu seolah-olah urang nyebutkeun atawa nekatkeun bahwa Allah mah teu karunyaeun gitu teh. Awasnya, geura di bahasa lisan mah. Ulah sampai jadi bahasa hati, iya awas. Sampai setiap perkara anu ku Allah diciptakeun iya, anu dijadikeun iya, anu ditibakeun iya, itu di jerona aya rahmat Allah. Bismillahirrahmanirrahim so dibaca ku urang. Hartina bismillah teh kabeh ge ku Allah, kabeh ge meunang Allah, kabeh ge kersaning Allah, kabeh ge gerakan Allah, kabeh ge pagawean Allah, ari Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Welas asihnya berarti kabeh ge kanyaahna Allah, kabeh ge welas asihna Allah. Ya minimal urang lah ulah kabaturnya. Minimal ya urang cing yakin anu ku Allah ditibakeun ka diri urang itu cing yakin di jeron aya rahmatna Allah. Cing yakin aya kanyaahna Allah. Allah nibakeun ka urang panyakit. Itu di jeron aya rahmatna Allah. Allah ka urang nibakeun sehat, di jeron aya rahmatna Allah. Allah nibakeun ka urang boga duit atawa loba duit, di jeron aya rahmat Allah. Allah ka urang nibakeun teu boga duit, hutang gede, di jerona aya rahmatna Allah. Allah Rabbi Karim. Ta ieu bakal kabuka ku urang ketika urang suhbah. Ya, suhbah jeung jelema-jelema anu teu ridho kana nafsu. Jeung jelema-jelema ahli zikir, jeung jelema-jelema ahli yakin. Ketika orang suhbah, babarengan, rerejengan,
Komo lamun urang sering mujalasah ya ngariung, itu bakal kabuka ku urang. Ya. Oh, bener geuning teu salah. Gitu. Oh, bener geuning ieu teh kanyaahna Allah. Oh, bener geuning ieu teh. Oh, bener kabeh bener-bener jadi kayak bener eta teh bener kabeh. Oh, nu salah. Oh, bener, oh bener, oh bener, bener kabeh. Oh, nu salah. Tak ketika orang suhbah jeung jalma-jalma anu henteu ridho kana nafsuna. Jadi ridona teh ka Allah we. Gitu. Senengna ka Allah, bungahna ka Allah. Teu mengikuti nafsu, teu tunduk kana hawa nafsu tapi tundukna ka Allah, tunduk kana skenario na Allah, tunduk kana gerakan Allah. Tak bakal kabuka ku urang. Tamata kerejengan teh jelema-jelema nu kitu. Ya. Tuh, entak gitu. Sok sanajan bodoh. Sok sanajan bodoh. Sok sanajan sanes ahli ilmu saradohirna. Lain jelema anu jago maca kitab, lain jelema anu pendidikan sakola luhur. Sok urangnya aku pamitan hiji kali waktu urang tepang jeung jelema anu teu bisa naon. Bodoh. Tapi kadang budak jelema eta teh tentrem we. Ayeuna mah pan genah ka urang kabawa kana hatena ge. Tiis urang teh. Ya. Sabab teh urang hiji kali waktu menakan jalmi misalkan, ieu teh jelema teh kucel-kucel acan misalkan. Ya. Pagawean cicing di sawah misalkan atau pagawean cicing di jalan. Lain ajengan, ka masjidna syukur biasa-biasa. Lain ahli masjid, lain ahli berjamaah. Misalkannya, tapi ketika ngobrol jeung manehna teh himah kana dunia kurang turun, adem. Manehna tar loba ngeluh urusan dunia, tar loba ngeluh urusan karieuh tara. Maka urang lagi ngilu adem. Ngilu adem ka urang lagi. Ya. Allah. Tapi anu kitu ya anu gitu. Allah. Temetak wala antas haba jahilan layar doa nafsihi. Babarengan anjeun jeung jalma anu bodoh bari teu ridho kana nafsuna khairun laka min antas haba aliman yardo an nafsi. Leuwih alus tibatan babarengan jeung jalma anu pinter tapi ridho kana nafsuna. Allah. Kan loba ayeuna disebutkeun ajengan. Punten-punten ya, emang fakta kitu. Kita masuk ngomong sugan. Da kumaha disebutkeun ajengan cik batur rumah. Ya. Kan loba ayeuna. Sebutkeun ajengan sakolana luhur tapi hubud dunyana luar biasa. Semakin loba ilmuna, semakin luhur sakolana, semakin gede hubud dunyana. Loba ini loba. Loba. Allah. Tidak has hati-hati. Itu masuk. Ya Allah. Ya karaos lah ku sim kuring pernah ku abdi pernah. Pernah ke alaman tapi kan ngerasa mah santen teh asa salah. Boleh. Sebab kadang-kadang di pasantren. Ya tujuan mas santri ku sabab mungkin tadi teh salah tujuan ti awal masih santri na. Terus ketika dikecing ajengan teu ngarahkeun ka di arah kana wauh ka Allah deh gitu. Ketika mas santren tujuan mas santren ngan saukur hayang bisa ngaji. Kadituna geus bisa ngaji hayang jadi ajengan. Hayang boga santri, hayang boga jamaah, hayang loba santri, hayang loba jamaah. Kagak sakitu. Bae dituna lah tambahan deui supaya gede amplopna kita anu manggil. Tak ketika balik ka lemur teh jadi ajengan teh asa percuma mas santren teh. Ka lemur teh jadi imam masjid acan, imam tajuk acan asa percuma mas santren.
Komo sekolah mah kadang-kadang sekolah mah namanya. Ngesara terang-terangan diarahkeun. Ku para profesor bahkan teh. Gelarna teh doktor, profesor. Ya. Diarahkeun kana naon? Syukur-syukur keur dunya we. Supaya gampang neangan duit, supaya gampang neangan jabatan. Tah bener kitu. Anu eta berarti naon? Henteu ridho kana naon? Ridho kana nafsu. Ridho kana nafsu, nuturkeun nafsu. Leuwih alus nya. Babarengan jeung jalma anu bodoh. Tapi teu ridho kana nafsuna. Tuh. Aya kasuran Kangjeng Nabi Isa ya, aya kasuran Kangjeng Nabi Isa. Aya ke dina juz awal juz kaduanya. Laisa aliman layakunu aliman ya. Layakunu aliman man lam yafrah bidukhulil masaib wal amrad ala jasadihi wa malihi. Ya. Laisa aliman man lam yafrah bidukhulil masaib wal amrad ala jasadihi wa malihi. Teka sebutkeun jalma alim, jalma boga ilmu, lamun henteu bungah nalika kakeunaan musibat atawa panyakit kana dirina atawa hartana. Ya sok sanajan boga ilmu, ya. Ya. Sok sanajan dohirna boga ilmu, loba ilmuna, lamun henteu bungah nalika kakeunaan panyakit atawa musibah, eta jalma pada hakikatna lain jalma boga ilmu tapi jalma bodoh. Laisa aliman man lam ya Rasul Kanjeng Nabi Isa eta. Ya, Rasul Kanjeng Nabi Isa. Laisa aliman man lam yafrah bidukhulil masaib wal amrad ala jasadihi wa malihi. Lain jalma boga ilmu, lain jalma pinter, jalma anu henteu bungah nalika kakeunaan ku musibah atawa panyakit kana dirina atawa hartana. Allah Rabbi karim. Berarti ciri jalma nu boga ilmu teh nya sabenerna itu jalma anu bau bungah ridho nalika meunang musibah. Nah, walaupun teu bisa maca nanaon, buta huruf misalkan, maca Arab teu bisa, Latin teu bisa, buta huruf. Teu bisa ngajelaskeun eusina komo. Lamun ridho bungah kana papasten ti Gusti, kana musibah ti Gusti, kana panyakit ti Gusti, eta sabenerna hakikatna jalma boga ilmu. Ya. Allah, tak eta ke di payun aya di kaca 15 juz 2. Ya. Naon? Al hukama hum al alimuna billah wa in kanu du'afa pisairi ulumir rasmiyah kalilata alsinatihim pil bayan anha. Hukama, para wali, para ahli makrifat nyaeta jalma-jalma anu apal ka Allah, paham ka Allah. Al hukama hum al alimuna billah. Para hukama alias para ahli makrifat nyaeta jalma-jalma anu wauh ka Allah, anu paham ka Allah. Wa inkanu du'afa'a pisairi ulumil rasmiyah. Sok sanajan lemah dina ilmu rosam. Teu bisa maca, teu bisa nulis. Misalkeun bahkan ya. Kalilata alsinatim pil bayan anha. Balelo lisana dina ngajelaskeun ilmu rosam. Nah, wauh ka Allah walaupun bodoh. Imam Uwais Al-Qarni kabungkut. Raja'na para wali, raja'na tabi'in. Itu salah dohirna jalmi bodoh. Salah dohirna. Disebutkan gembel ku jalmi-jalmi nu salemur jeung anjeunna. Bahkan disebutkan gelo ku jalmi-jalmi anu salemur jeung anjeunna. Uwais Al-Qarni. Sadohirna itu jalmi bodoh. Bahkan disebutkan gembel, bahkan disebutkan gelo. Tapi Uwais Al-Qarni itu raja na para wali, raja na tabi'in.
dikenal ku Kangjeng Rasul padahal tetep pangjeng Kangjeng Rasul. Teu pernah tepangjeng Kangjeng Rasul tapi dikenal ku Kangjeng Rasul. Deui Kangjeng Rasul kan tos titip salam ka salah sawios sahabatna di antawiskeun ka Sayyidina Umar. Lamun anjeun tepangjeng jelema nu ngaranna Uwais titip salam ti kula. Gaya Uwais Al-Qarni. Sayyidina Uwais Al-Qarni. Padahal sadohirna jalmi bodoh, siga jalmi bodoh gitu. Siga gembel, siga nugel. Allah Rabbi Karim. Ya. Teman-teman orang di dia. Urang kedah selektifnya. Ya, praktekna keur urang, ya, apa ya? Praktekna keur urang, urang kedah selektif. Ya, kedah selektif ngajadikeun hiji jelema babaturan urang, kedah selektif ngajadikeun hiji jelema jadi guru urang. Komo jadi guru mah, ya. Komo dijadikeun guru, dijadikeun babaturan oke kudu selektif. Awas. Tingali nah ieu jelema teh jalma anu naon ridho kana nafsu atawa henteu. Gitu. Kayak di payunnya la tashab man la yunhiduka haluhu wala yadulluka 'alallahi maqaluhu. Ulah babarengan anjeun, ulah ngaguru anjeun ka jalma anu ucapanana teu nuduhkeun ka Allah, tingkahna teu ngabangkitkeun himah ka Allah. Ulah dibarengan. Kira-kira matak jadi goplah sok sanajan ajengan tong dibarengan. Kira-kira matak jadi goplah sok sanajan ahli ibadah tong dibarengan. Kira-kira matak jadi goplah mah matak jadi poho ka Allah mah. Allah Rabbi Karim. Tapi awas, urang ulah memponis. Awasnya ulah memponis, oh si eta mah goreng, si eta mah salah, oh ajengan eta mah goreng, ajengan eta mah salah. Entong komo ka ajengan mah. Tetep kudu husnudon. Komo ka guru mah. Komo ka guru mah. Ulah pedah guru eta mah teu ngajarkeun ilmu tasawuf, pedah ajengan eta teu ngajarkeun ilmu tasawuf, teu ngajarkeun dzikir urang suudon. Awas ulah. Komo ka guru pribadi mah. Ya. Sok sanajan teu ngajarkeun ilmu tauhid, teu ngajarkeun ilmu tasawuf, teu ngajarkeun ilmu yakin, teu ngajarkeun ilmu dzikir. Ngaran ka ajengan mah bujung-bujung ka ajengan ka jalma nu kumaha wae tetep kudu husnudzon. Ngan urang kudu selektifna teh tah ieu. Nu tadi awas selektifna. Ya. Namun kira-kira matak jadi goplah, teu matak jadi dzikir urang ka Allah, teu matak nambahan dzikir urang ka Allah tong dibarengan. Ngan tetep ari secara sikap batiniah mah kudu husnudon. Ya kan kumaha wae komo ka ajengan, komo ka ahli ibadah. Ya, tetep kudu husnudon, kudu alus sangka. Urang we nu goreng. Gitu we, ya. Jadi urangna nu goreng lain batur nu goreng. Urangna nu goreng. Batur mah alus kabeh ge. Gitu. Ya, batur mah alus kabeh ge. Soalnya tukang singing di jalan alus. Komo tukang cicing di masjid mah. Ya. Soalnya tukang cicing di jalan, batur mah alus. Urang mah goreng. Gitu. Allah. Kurang hese eta aduh. Ya. Kurang urang bersikap ya, bersikap secara dohir, bersikap secara batin. Kurang nama hese eta teh. Ya karaos lah, ya, tengah bisa nih abdi wae nyalira, ya, abdi wae nyalira kadang-kadang gitu. Cacak geus diajar urang teh. Geus diajar dikir, diajar yakin, diajar husnudon, tapi anger we, kadang-kadang hese rek husnudon itu. Tapi terus urang kudu dipaksakeun kudu husnudon. Ya, kudu husnudon. Ketika urang ningali batur goreng kudu husnudon, ketika urang ningali kasalahan batur tetep kudu husnudon. Rahasia na ye, ketika urang ningali batur salah, ningali batur goreng, tah urang teh kudu istighfar keur urang jeung keur batur. Urang minta hampura ka Allah teh keur urang jeung keur batur. Batur nyeun kagorengan ka urang, keun we.
batur goreng ka urang cek urang goreng ieu batur teh nya. Cek urang cek versi nafsu urang eta jelema teh nyieun kagorengan ka urang, nyieun kasalahan ka urang. Tong dilawan. Bisa teu? Bisa teu? Tong dilawan. Kan we cuekeun. Ya. Tapi pentakeun ku urang hampura ka Allah. Itu Allah Rabbi kan. Petakeun hampura ku urang ka Allah. Batur nyieun goreng ka urang teh berarti urang aya nu goreng di urang. Batur nyieun salah ka urang teh berarti aya nu salah di urang. Ta urang istighfar tina kagorengan urang, kasalahan urang jeung keur batur ongko. Allah Rabbi Karim. Ya. Allah. Itu kan akhlak ya. Akhlak. Aduh ya Allah. Ya Allah. Ya. Pa'ayu ilmin li alimin yardo an nafsihi. Jadi teu aya hartina ilmu pikeun jalma anu boga ilmu anu henteu ridho kana nafsuna. Ya, enon anu ridho kana nafsuna. Pa'ayu ilmin li alimin yardo an nafsihi. Jadi teu aya hartina ilmu pikeun jalma anu boga ilmu tapi mahna ridho kana nafsuna. Pa'ayu jahlin li jahilin lam yardo an nafsihi. Jadi henteu disebutkeun bodoh jalma anu bodoh nalika manehna henteu ridho kana nafsuna. Gitu. Ya. Teu disebutkeun jalma boga ilmu sok sarajan manehna boga ilmu secara dohir lamun manehna ridho kana nafsuna. Teu disebutkeun jalma bodoh, jalma anu bodoh secara dohir lamun manehna teu ridho kana nafsuna. Patok-patokan teh di dinya. Ya, al-qais mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Jalma pinter, jalma cerdas teh jalma anu bisa meruhkeun, nundukeun hawa nafsuna jeung amal pikeun sabada maut. Ya Allah, ari urang amal daek kuliah supaya kabar hutang mancep. Lah lumayan ya. Lumayan dengan deketan Allah keneh lah lumayan. Kan ulah anger cing dirinya gitu. Ya. Malah anger cicing dininya orang daek wiridan ayeuna sementara ayeuna ngadeukeutan Allah daek wiridan hayang kabayar hutang, hayang lancar usaha. Geus alhamdulillah daripada lumpat ka Gunung Hejo, lumpat ka gunung naon itu di Jawa teh. Ka Gunung Kawi ya, mending keneh nyumput di tempat riyadoh bari muterkeun tasbih ngadeukeutan Allah. Ngantong di dinya wae. Tong di dinya wae. Ya, tong di dinya wae urang wiridan dikir muterkeun tasbih teh tujuanna keur ngabebenah kayakinan. Benah ne yakine nek wis yakin pasti sugi. Cek sidik kitu. Benah kayakinanan lamun yakin pasti beunghar. Allah. Tayanya orang kadang bersikap kajalmi ya. Jadi ulah ditinggali casing na awas. Ulah ditinggali casing. Tapi tetap secara batinnya kudu husnudon ngan ulah ningali casing. Kanu kumaha tetap secara batinnya kudu husnudon. Ulah ningali casing teh keur urang naon suhbahna. Ya, kalau urang nalika suhbah babarengan ngarejengan tong ditingali casing na wungkul. Jago nyaritana, pinter bisa jago maca kitabna. Ya. Jago anuna bisaeun anu. Ulah sok ditingali eta. Keur suhbah mah dik dijadikeun babaturan ku urang, beh dituna ek dijadikeun guru ku urang. Wah tingali casingna wungkul. Tapi tingali kumaha hatena, eusina, ieu mata ngarahkeun ka Allah henteu. Ya, ngarahkeun ka Allah henteu. Ngarahkeun kana yakin ka Allah henteu. Tinggal eta. Ya. Ngarahkeun kana wauh ka Allah atawa henteu. Tinggal dina eta. Dan nu lain-lain nama ke bakal otomatis, nu lain-lain nama. Ketika diarahkeun kana yakin, diarahkeun kana zikir, diarahkeun kana makrifat, kana wauh ka Allah, ke nu lain-lain otomatis. Hutang kabayar, duit loba, usaha lancar, gitu. Eta mah janji Allah namang na, lain cek abdi.
Ya, janji Allah. Wa mayyatakillah yaj'al lahu wa mayyatakillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa mayyatawakkal Allah fahuwa hasbuh. Allah nak gitu. Ketika orang takwa, tawakal, iman, yakin, ku Allah dicukupkan, ku Allah ditulungan, ku Allah diberi jalan keluar, solusi permasalahanana, ku Allah dirizkian karawan rizki anu teu disangka-sangka. Otomatis. Gitu. Allah Rabbi Karim ya. Ya Allah. Tuh yang di tengah ayatnya pasuh batuman yardo an nafsihi wa in kana aliman syarrun mahdun la faidata fiha. Ya, tadi tengahna jajaran terakhir. Ya Allah. Pasuh batuman yardo an nafsihi wa in kana aliman syarrun mahdun wala faidata fiha. Ya. Babarengan jeung jalma atawa ngaguru ka jelema anu ridho kana nafsuna wa in kana aliman sok sanajan ahli ilmu pinter ya syarrun mahdun goreng bolongkotan goreng murni teu aya alusna sama sekali la faidata fiha teu aya alusna dina suhbah jeung jalma model kitu Allah Rabbi Karim. Soalnya profesor, doktor, gelarna keberenel Kiai Haji, profesor, doktor, profesor, doktor, Kiai Haji, SSSS tung nate, MMMM. Lamun ridho karena Rasulullah la faidata fiha syarrun mahdun goreng. La faidata fiha teu aya hartina sama sekali. Allah Rabbi Karim. Ya. Tapi nya hari nu alus mah idealna mah kitu idealna nya alim, nya arif, mata teangan guru teh kitu. Ya lamun miliaran guru ya. Miliaran guru keur urang atawa keur budak urang, teangan guru teh ajengan teh anu alim, ahli ilmu, nya arif ongkoh ahli makrifat. Tapi ada patokan gitu. Tadusan binimatnya. Ada patokan gitu. Ngarahkeun put anak gitu, ngarahkeun anak nu alim arif. Itu cukup alim hungkul. Kudu anu alim ahli ilmu arif ahli makrifat atau minimalna ahli zikir. Nah, orang milih guru keur urang atawa keur budak urang nya pilarian guru jalmi anu alim nya arif ongkoh ahli ilmu nya ahli makrifat ongkoh minimal ahli zikir itu pilihan eta lamun teu kitu lamun teu disarengan ku arif atana pi zakir ahli zikir loba ngabohongna kurang-kurang teman-teman tercerdas mah urangna lamun urang tercerdas lamun aya teu diselamatkeun ku Allah mah kurang-kurang mata jadi cilaka kurang-kurang ya. Tapi awas ulah sekali dinya ulah memponis tapi awas ulah memponis suudon ka ahli ilmu wabil khusus ya ka ahli ilmu ka ahli ibadah urang ulah suudon ahli ilmu nu kumaha wae ahli ibadah nu kumaha tetep urang kudu husnudon kudu alus sangka bujeng-bujeng ka ahli ilmu ka ahli ibadah ka tukang cicing di jalan oge kudu husnudon kudu alus sangka kan keur suhbahna awasnya keur suhbahna keur ngabarenganana atawa keur dijadikeun guruna lamun tiasa mah pilarian anu alim sareng arif ongkoh nya ahli ilmu nya ahli makrifat jadi supaya urangna lulus sampai loba kieu aya nu meuli sakola padahal tadi we ningali di YouTube-nya si Sabrang Putra Caknun nya MH Nun Najib kan pernah jadi ateis kurang-kurangna gitu amat aya piturung ti Allah ta hidayah ti Allah cilaka ketika kerja di ateis sakola kuliah jurusan non fisika non Sabrang ya di pikiran yo tapi kan jadi ateis teu percaya ke Allah teu percaya kana ka pangeran teu percaya kana agama bae dituna teu ka kitu tah ya kurang-kurangna lamun seorang guru lain
arifnya lamun seorang guru lain ahli ma'rifat tebih dituna bisa ngajadikeun ateis. Tamu di sekolah-sekolah gitu ya, di sekolah-sekolah. Jadi ateis, teu percaya ka Allah, teu percaya kana agama. Tanamun keur dina posisi kitu teh hidayah ti Allah pan silaka. Atawa minimalna ketika lain arif di pasantren balik ka lembur dagang proposal. Eta minimalna dagang proposal atawa lamun hayang ngabangun kayak ka sumping kayak eta ka camat, ka bupati gitu. Ya. Yang ngabangun hayang naon teh. Hayang ngayakeun kegiatan. Kurang-kurang gitulah minimalna gitu. Minimalna eta minimalna. Namun ketika orang guruna lain arif ya, lamun guruna lain ahli ma'rifat. Itu minimalna gitu minimalna. Lamun tembak tibana ka santri ka ajengan minimalna gitu. Jadi ketika ayana naon teh tetegenan ka batur. Iktimad ka batur, iktimad kana proposal. Gitu Mas. Kira-kira eta akibatna eta. Akibat guruna lain arif, lain ahli ma'rifat. Gitu. Allah Rabbi Karim. Wallahu a'lam bishawab.